وفروعهم وأهل سلسلتهم والآخذين ومن انتسب إليهم سبيلهم الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
kitab yang sangat ngangenin. Kitab Fathul Izar sekaligus malam ini kita tamatkan. Tidak perlu panjang-panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi zidni ilman warzuqni fahman walhiqni bis shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Bagian naon saya ingat. Bayan. Babu tadbiril harsi. Dikasih info masih. Ari ieu eta ngajelaskeun cara aturan jima yang islami. Mang Lukut kalau bet. Qala al-Imam al-Alim al-Allamah Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti telah berkata siapa al-Imam al-Alim al-Allamah yang banyak ilmunya Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, Imam As-Suyuti fir rahmati di dalam kitab Ar-Rahmat. Ilam kanyawakeun ku anjeun, ketahuilah oleh Anda annal jima' karena sanyanya jima la yasluhu eta henteu alus ieu jima illa inda haijani syahwati kecuali dina nalika naik syahwatna ma'asti'dadil manihi sarta bijilna cai mani. Wayan bagi maka penting naon ayyukhrija yen ngaluarkeun ieu jalma hu kana itu mani fil hali dina waktu keur haijani syahwat. Kama seperti perkara yukhriju ngaluarkeun ieu jalma al fadlata kana leuwih badan arrodi ata anu kotor. Bil istifrogat kalawan cara-cara ngahujunkeun kal musahilati seperti pirang-pirang anu mulus. Fa inna fi habsihi maka sanyana eta tetep dina nahan cai mani inda zalika dina waktu keur haijani syahwat dororun ari madorot azimun anu gede. Wal muksiru jeung ari anu ngalobakeun minal jima'i tina jima la yakhfa eta teu samar deui naon haramuhu katingali kolot. Bahasa haramuhu di dieu pikun. Pikunna itu muksir sarian bari anu tereh. Wakilatu kuwatihi jeung saeutik kakuatanana itu jalma wa zuhuru syaibi jeung ke bakal bijil huis fihi dina itu si muksir minal jima. Walil jima'i jeung eta tetepikeun jima kaifiyatun ari cara-cara wahia ari itu kaifiyat antus talqa eta yang ditangkarakeun saha al mar'atu pamajikanana ala zuhuriha bari luhureun tonggongna itu mar'ah. Wayah lu jeung naekan haka itu mar'ah saha arrojulu salaki min a'laha tina palebah luhurna itu imro'ah. Wala khaira jeung teu aya kahalusan fi ma eta tetep dina perkara ada nu ngalianan ieu mazalika kana itu mazkur minal hayati tina pirang-pirang cara tingkah summa yulaibu terus ngawujuk ngarayu si rajul haka itu imro'ah mulaabatan kalawan bujukan khafifatan anu enteng minadomi bukti nama tina nangkeun ngarangkul wa takbili jeung engok nyium wa nahwi zalika jeung saumpamana itu dom wa takbil hatta iza hadarat
nepi ka di mana-mana geus hadir naon syahwatuha syahwatna itu istri aulaja maka ngasupkeun ieu si rajul wa taharraka jeung digoyang ngagoyangkeun si rajul Faiza soba maka di mana-mana ngalir naon almani cipeureun beunta layan ziu maka ulah waka dicabut maka ulah nyabut ieu si rajul balias biru balik tas sabar heula rajul saatan dina saat masa kedeung ma'adomi sarta rangkul nganangkep ngarangkul al-jaidi anu alus laha ka itu maka Faiza sakana maka di mana-mana geus cicing naon jismuhu awakna si rajul sukunan aziman kalawan cicing anu banget nazaah kakaratah nyabut si rajul wa mala jeung condong isi rajul ala yaminihi kabelah katuna rajul hinan nazi dina nalika nyabut zakarna faqad zakaru maka nyata geus nyarioskeun geus nyaritakeun ulama-ulama anna zalika kana sanyana itu mazkur mimma eta tina perkara yakunu nu bukti bihi kalawan itu ma saha alwaladu budak zakaron engke bakalna kaluar lahir lalaki wayam sahani jeung musab duanana farjahuma kana farji duanana bihir kota ini kalawan make dua lamak dua tisu nazifata ini nu bersih dua nana lirojuli eta tetepikeun salakina wahidatun ari hiji lamak walil mar'ati jeung eta tetepikeun istrina wahidatun ari hiji lamak deui walayam sahani jeung ulang musab ieu dua nana bihir qatin wahidatin kalawan lamak make lamak anu sahiji fa inna zalika maka sanyana itu hirqatin wahidatin yurisu eta ngawaris ieu zalik al karohata kana pasehat wa ahsanul jima'i jeung ari pang alus-alusna jima manyeta perkara yang kubuhu anu ngabadaan hu kana itu emak naon nasyatun giat watibun nafsin jeung bungahna hate wabaki syahwatin jeung nyesakeun syahwat wasaru jeung ari panggoreng-gorengna itu jima manyaeta perkara yakubuhu anu sabadana itu emak naon ri'datun ngadegdeg wadaiku nafsin jeung rupek hatena manyu wa mautu a'dha'i jeung maot pirang-pirang anggota badan wa gisyanun jeung pingsan babugdu sasi jeung ambekan ambek ina jalma almankuhi anu dijimana fa in kana maka lamun kabuktian itu saos mahbuban eta teh dipika cinta fahazal qadru maka ari ukuran kafin eta nu nyukupkeun fi tadbiril aslahi dina ngatur jima pang are dina ngatur pang alusna minal jima tina jima wadabul jimai jeung ari adab-adaban jima salah satu eta tayatilu qoblahu dina memehna jima wa salah satu jeung eta yatilu halahu dina keur jima wa salah satu jeung eta yatilu badahu dina sabada jima amma salah satu anapun ari nu tilu allati qoblahu wa nu tetep dina memehna jima fataqdimul mula'abati maka eta teh kudu ngaheulakeun heula naon heureuy liatiba supaya senang naon qalbu zaujati hatena itu pamajikan wayataya saru jeung supaya narima gampang naon muraduha pamaksudanana itu imro'ah hatta iza ala sehingga di mana-mana geus naik naon nafsuha napasna imro'ah wa kasuro jeung kasur jeung loba naon qalbuha muliatna imro'ah watolabat jeung menta imro'ah iltizam marojuli kana nangkeupna salaki dana maka ngadeuketan si rajul minha ka itu imro'ah wasaniatu jeung ari nu kaduana mura'atu hal jimai eta ngaran satinggana jima falayati makan tengah jima si rajul ka imro'ah wahia tingkan ari imro'ah barikatun eta nu nonggeng liana zalika karena itu barikatun teh ya suku eta teh ngaberatkeun ngarepotkeun alaiha ka imro'ah
au ala janbiya atawa kana cangkengna itu imro'ah yang gigirna imro'ah lian nazalika kana senyana posisinya gigir teh yurisu eta teh bantak ngawaris wa alhasirati kana nyeri cangkeng wala yaj'alu jeung ulah ngajadikeun si rajul ka imro'ah fauqahu di luhurna si rajul lian nazalika kana senyana posisi di luhur teh yurisu eta ngawaris al-i'tiqor kana kencing batu pikeun salakina jeung nyeri lambung pikeun pamajikanana bal tetapi mustalqiatan posisi imro'ah mah mustalqiatan bari anu nangkarat rofiatan anu ngangkatkeun rijlaiha kana dua sukuna imro'ah fa inna makasanyana itu tingkah ahsanu hayatil jima eta pang alus-alusna pirang-pirang tingkah ngajima wasali satu jeung ari nu katiluna muraatu waqtil jima eta teh ngaraksa kana waktuna ngajima waqtil ilaji tegasna mah dina waktu ngasukeun zakarna bi ta'wizi kalau maca ta'awuz auzubillahi minasyaitonir rajim wa tasmiyati maca bismillah wa haqqi zakari wa haqqi zakari teh jeung ngosok-ngosok zakar dikosok-kosok bijawani bil farji dina gigirna farji wa gomzit sadaini jeung meremas dua susun wanawi zalika jeung umpamana itu mazkur mimatina perkara yuharriku anu ngagerak-gerakeun anu mantak ngagerakkeun sahwataha kana sahwatna imro'ah wa ama allati jeung naponari anu fi halil jimai eta tetep dina tingkah jima fa awaluha maka ari nu kahiji tina allati kaunul jahd eta bukti na sungguh-sungguh biriadotin kalawan tenang fisumtin dina lalaunan wa tarofiqin jeung lembut asaniatu ari nu kaduana fitamahuli eta tetep dina nunda bijil cai mane inda buruzi syahwatihi dina nalika geus tembong syahwatna si rajul hatta yastawfiya sehingga nyumponan si rajul inzalah kana bijil manina imro'ah fa inna dzalika maka sanyana itu tamhil teh yurisu eta teh ngatak ngawaris al mahabbah kana cinta fil qalbi dina hatena asali suarino katiluna Allah yasra eta yen teu buru-buru ulah buru-buru si rajul bi ikhraji zakari kalawan nyambut zakarna ingda isasi dia nalika ngarasa si rajul teh bima iha kana cimanina imro'ah fa innahu maka sanyana itu buru-buru teh yas'u teh yud'ifu zakaro eta mantak ngalemahkeun az-zakaro kana zakara wala ya'zilu jeung ulah ya'zilu teh ulah nga'azlu ulah ngaluarkeun cimanina dina luar anha tina itu rahim imro'ah ma'ahu kana cimanina si rajul li anna zalika kana sanyana itu azlu teh ya duru eta mantak ngamadarutkeun ieu zalik biha ka imro'ah karunya wa masalah satu jangan peranukat anu tilu deui ma allati badawunu tetep sabadana jima fawal wa makari itu awal masalah sah amru zaujati eta teh marentahna pamajikan binaumi kana sare ala yaminihi sarena teh dibelah katuhuna si rajul yakuna supaya bukti naon alsah alwaladu budakna zakarun eta lalaki insyaallah lamun ngersakeun insyaallah wa inamat yang lamun sari ieu zaujah halal aisari dibelah kencana si rajul yakunu maka bukti saal waladu budakna unsa eta awewe hasbama bari ngitung-ngitung perkara iktadot anu ngudukeun huka itu emak naon atajribatu percobaan uji coba asania torino kaduana ya kuleten ngucap si rajul azzikro kana zikir alwarida anu kawarid inda zalika dina nalika itu jima fi nafsi dina hatena si rajul wa huwa ari itu zikir teh alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran wa ja'alahu nasaban wa siran wa kana rabbuka qadira asali satu hari nokatiluna wudu eta wudu izaro da di mana-mana ngamaksud si rajul ayana maka nagen sare si rajul wa kana hari itu wudu teh sunat eta sunah Aku sudah karihi jeung membacakan si rajul izaro dari mana-mana ngamaksud si rajul ya udah kan lagi ngabalikan si rajul ilaika itu zaujah
Wazukiro jeung dicaritakeun deui disebutkeun deui an ba'di siqati katampi sebagian pirang-pirang anu kapercaya annaman sanyanyana naon annaman sanyanyana jalma qaddama anu ngaheulakeun jalma ismallahi kana jenengan Allah indal jima dina waktu jima aya jima zaujati teusna ngajima pamajikana itu zauja pamajikana itu man wa surat al-ikhlas jeung maca surat al-ikhlas ila akhiri nepi ka akhirna itu surat wa kabaru jeung takbir wa halala jeung tahlilan wa qala bismillahil aliyyil azim Allahumma ij'alha zurriyatan thayyibatan in kunta qaddarta an tukhrija min sulbi Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtani sumaya muru terus marentah ieu si man azawjata kaisina bil ittiza kalawan yang gigir ala janbiha al aimani kana pinggirna zaujah anu belah katuhu fa inna hamlaha maka sanyanyana kandungan anak zaujah hayakunu eta bakal bukti itu kahmluha teh zakaron eta lalaki biiznillahi kalawan izin Allah in qadara lamun nakdirkeun sa Allah taala hamlaha kana hamilna zaujah min zalikal jima'i tina itu jima'a walazam tu jeung geus matwakeun kaula cek Imam Suyuti haza zikro kana ieu zikir wasifat jeung kana ieu sifat fawajat tu terus manggihan kaulahu kana itu zikir sohihan kana benar sahih la raiba teu mangmang fi dina itu zikir wabillahi jeung eta tetep ka Allah at-taufiq wa limang taufik dewa mahzufan halna dibuang fatwana Imam Suyuti anu dibuang teh mana ba'duhu sebagianana itu qala ba'dul masyayikh ngada usaha sebagianana pirang-pirang guru mansa sajal mata anu ngadat ngaji masiman zaujat tau kana pamajikeun asiman faqala terus ngucapi sejalma fi nafsi dina hatena jalma hina ahassa dina nalika ngarasa ieu jalma bil inzali kana bijil cimanina baca la yudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir yakunu maka bukti sa'al waladu anakna in qadaro lamun nakdirkeun sa Allah taala min zalika tina itu jima faiqatan eta faikon anu bakal ngunggulan ala walidahi ka indung bapana ilman dina ilmuna wa sya'nan jeung dina tingkahna wa amalan jeung dina amalna insyaallah taala qala fi hasiyah Bujairimi al-Khatib Adau Imam Sulaiman dina kitabna Hasyiah Bujairimi al-Khatib faidatun ari teh hiji faidah raaitu geus ningali kaula bi khatil azraqi dina tulisan Imam Azraq an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaman sanyanyana jalma aroda anu eta hayangeun ieu jalma antalidi imratuhu antalidi kana yen ngalahirkeun saha imro'atuhu pamajikanana si man zakaron kana budak lalaki fa innahu makasanyana itu man ya do eta nyimpen ieu man ala batniya dina luhureun beuteung nasi zauja fi awalil hamli dina mimitina hamil wa yaqulu bari ngucap isiman bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni usami teh tabade ngangaranan abdi makana perkara fi batniha din anu tetep dina beuteungna imroah Muhammadan kana nami Muhammad fajal mugi-mugi ngajantenkeun Gusti hukana itu mali bikeun kaula zakaron kana lalaki fa innahu makasanya mayu ladu eta teh dilahirkeun ma zakaron bari lalaki insyaallah taala mujarrab ari ieu teh mujarrab dicoba bayanu adiyatil harsi ari ieu eta ngajelaskeun pirang-pirang doa jimat Qala ta'ala ngadawu Allah ta'ala wa qaddimu li anfusikum wa qaddimu jeung kudu gawe hade aranjeun kabeh li anfusikum pikeun pirang-pirang diri aranjeun kabeh alaya aya qaddimu tegasna mah kudu ngaheulakeun aranjeun kabeh makana perkara yudakhoru anu disimpen ieu emak lakum pikeun aranjeun kabeh minas sawab tina pirang-pirang ganjaran katasmiati seperti maca bismillah indah jimai dina nalika jima wa talabil waladi jeung nyupri boga budakmu ruwiya diriwayatkeun naon annana biasanya na Kanjeng Nabi qala eta ngadau Kanjeng Nabi man sasaja maqala anu ngucap ieu man bismillah maca bismillah indah jima nalika jima faata terus lahir kasih tu man
sahawaladun budak falahu maka eta tetep pikeun si iman hasanatun ari pirang-pirang kahalusan biada di anfasi zalika kalawan minggilangan pirang-pirang napasna itu zalikal waladi itu budak wa ada di aqibihi jeung bilangan turunanana itu walad ila yaumil kiamat nepi ka kiamat wa qala ngadawuh kanjeng Nabi khiyarukum linisaihim khiyarukum ari anu pang alusna ti aranjeun kabeh khiyarukum eta anu pang alusna di aranjeun kabeh linisaihim ka pirang-pirang pamajikanana itu khiyar al hadis au kama qala atawa seperti perkara seperti hadis qala nu ngadawuhkeun kanjeng Nabi kan itu mah walibadihim jeung eta tetep pikeun sebagian ulama fi dina itu adinya tartibun ari tartiban susunanana ajibun anu ajib anu aheng wawari itu tartib teh anna rajula eta sanyanyana lalaki zaroda eta di mana-mana ngamaksud ieu si rajul ayu jamia kana yen ngaji mah si rajul zaujatau ka pamajikana si rajul yan bagi tah penting naon ayakula yen maca si rajul awala dina mimitina assalamualaikum ya babar rahmah fatakulu terus ngucap saha zaujatuh istrina si rajul mujibatan bari ngajawab lahu ka si rajul waalaikumsalam ya sayyidal amin fayahuzu terus nyepengan si rajul yadaiha kana dua tangan si zaujah wa yaqulu raditu billahi robba sumaya miju terus ngaremos si rajul sadaiha kana dua susuna si zaujah wa yaqulu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sumaya qabilu terus nyium si rajul nasiataha kana embun-embunana si zaujah qailan bari ngucap maca ya latif Allahu nurun ala nurin syahida nurun ala man yasha'u summa ba'da zalika saterusna sabadana itu anaon teh ditiup embun-embunanna yumilu ngadengdekeun si rajul roksaha kana sirahna itu mar zaujah ilal janibil aisari kabelah gigir anu kencan wayakulu bari maca si rajul fi sam'iki dina pangdangu anjeun Allahu ari Allah sami'un eta anu ngadangu muqabilan bari anu nyium ceurina wa nafikhon jeung anu niup uzunaha kana ceurina zaujah ulah tarik teh alimna nukatuh nafkhan yasiron kalawan tiupan anu laun sumayumilu terus ngadengdekeun ieu rajul rosaha kana sirana itu zaujah imalatan latifatan kalawan ngadengdekeun anu lembut ilal aimani kabelah katuhuna wa yaqulu jeung maca si rajul teh makana perkara zukeun caritakeun ieu ma fi uzunya al yusra dina ceuli zaujah anu kenca teh kazalika tingkana seperti itu mazkur sumaya qabilu teras nyium si rajul ainaiha kana dua panonna zaujah al-yumna nu katu wal yusra terus nu kenca ilan bari maca Allahumma inna fatahna laka fatham mubina sumaya qabilu teras nyium si rajul khaddaiha kana dua pipina zaujah al-yumna anu katu wal yusra terus nu kenca ya kulo ngucap ya karim ya rahman ya rahim ya Allah sumaya qabilu terus nyium di jalma anfa kana irungna si zaujah qailan bari maca ingda zalika dina nalika itu nyium irung farauhun wa raihanun wa jannatu na'im lamun seungit irungna sumaya qabilu terus nyium ieu jalma katifaha kana tak-takna si zaujah wa yaqulu bari maca ieu si jalma ya rahmanud dunya ya rahimal akhirat sumaya qabilu teras nyium ieu si jalma teh raqobata kana pundukna zaujah wa yaqulu jeung maca si jalma Allahu nurus samawati wal ard sumaya qabilu teras nyium deui jalma daqanaha kana gadona zaujah wa yaqulu tingkahna ngucap itu jalma nuru habibil iman ari ieu eta cahayana kekasihna saiman min ibadikas sholihin ti pirang-pirang hamba anjeun anu soleh sumaya qabilu teras nyium deui jalma rohataiha kana dua dampaleungeunna itu zaujah al-yumna nu katu fal yusra teras kenca qailan bari maca ingda zalika nalika itu nyiumna makadzaba moal ngabohong naon al fuadu hate makana perkara roa anu ningali ieu fuad
Sumaya qabilu teras nyium ieu si jalma makana perkara baina sadiha di antara dua cucuna itu si jauhnya. Wa yaqulu jeung maca ieu jalma teh wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Sumaya qabilu teras nyium deui ieu jalma sadroha kana dadana itu zauja al yusra nu kenca bi khidai qalbiha dina palebahan hatena zauja. Wa yaqulu jeung maca jalma ya hayyu ya qayyum la ilaha sumayu jami'u tah beres ya hayyu imah baru tah mulai jima itu jalma. Bayanu asrori hilqatil abkar. Assalamualaikum. Jepang hadir. Assalamualaikum. Mang Sudes itunya apa akun majelis masjid At-Taqwa Jepangnya. Ya. Oh ini Mang Jajat ke Eri Sidogiri Mang Jajat. Abdul Muin. Ini ajengan Abdul Muin ini adanya di daerah Senori. Di daerah Senori ada ulama besar Syekh Abdul Fadl As-Senori itu yang ngarang kitab Rad Wahabiyah. Alhamdulillah. Ada juga ini Kang Udin Asaifu. Udin Asaifu ini jumlower. Belum menikah, mudah-mudahan bisa secepatnya menikah. Kalau dilihat di sini memang ini para jombloan sejati ini. Ini yang nonton ini para jombloan sejati. Ada lagi Mang Anggi, Mang Anggi masih jomblo itu. Mang Anggi, Ustaz Anggi, ya. Masih banyak pilihan Mang ini. Ada Ustaz Al-Mu'tasim Billah. Mudah-mudahan bisa mengikutinya. Bahasanya Sunda logatnya, tapi insya Allah nanti Kang Udin kita teranginnya dengan bahasa Indonesia. Erik terangkan dong. Bayanu asrori hilqatil abkar. Ampun. Mahan rangkeunana ieu. Sabar. Bayanu asrori hilqatil abkar ari ieu teh bab ngajelaskeun pirang-pirang rahasiana bentukna parawan. Rahasia parawan. Qala ahlul firasah. Ngadauh saha ahlul firasah, ulama ahli firasat. Wal khobar, iwasan ahli firasat ya. Ini ada unsur kliniknya ini. Wal khobar jeung ahli kabar bin nisa masalah awewe. Jadi dia sudah membuat penyelidikan dan penelitian yang sangat panjang. Tingalikeun ida kana di mana-mana kabuktian naon famul mar'ati bibirna awewe wasian eta rubek lebar jebleh kana maka bukti naon parjuha parjina marah wasian eta tasreh. Ida kana di mana-mana kabuktian itu bibirna si imroah sogiron eta leutik mungil kana maka bukti naon parjuha martabakna oge sogiron deui kontur anu sempit. Qala ngadau ieu ahli syair min bahri tawil dina bahar tawil iza doko famu kumaha teh bahar tawil teh naon teh fa'ilatun fa'ulun fa'ilatun iza doko famul bikri enggak enak. Mutafa'ilun iza doko famul bikri dokot furujuha. Ida doko di mana-mana sempit naon famul bikri bibirna itu parawan dokot maka sempit naon furujuha parjina itu bikr.
wakana jeung bukti naon lifamiha eta tetep pikeun bibirna itu saha parawan syiarun naon ciri lifarjiha kana farjina bikar wain kanat jeung lamun kabuktian naon sapataha dua bibirna mar'ah teh ghalizataini eta kandel duanana kana maka bukti naon saproha bibir farjina mar'ah ghalizataini eta kandel duanana wain kanat jeung kamu kabuktian itu safataha teh roki kota ini eta ipis dua nana kana maka bukti itu dua bibir farjina roki kota ini eta ipis dua wain kanat jeung lamun kabuktian naon asupla bibir nu handapna roki kota eta ipis kana maka bukti naon farjina imrah sagiron eta leutik wain kana jeung lamun kabuktian naon famul mar'ati bibirna awewe sajidal humroti eta anu banget bereumna kana maka bukti naon farjina jafan eta anu garing anu rutubat dituna basa wain kana jeung naon kabuktian itu mar'ah teh hadba al anfi eta anu mancung irungna paya maka itu mar'ah qalilatul ghurudi eta teh saeutik hayangna fin nikah dina jima wain kana jeung lamun kabuktian naon ma perkara warohanu sanaon satu kangeunana mar'ah hasanan eta teh mang hasan alus paina maka sanyana itu mar'ah sadidur rohbati eta anu banget hayangna fi nikah kana jima wain kana jeung lamun kabuktian itu mar'ah tuwirota zakoni eta anu panjang gadona fainahu maka sanyana mar'ah fatihatul farji eta anu muka farjina qalilatu sya'ri tu saeutik bulu farjina wain kana jeung lamun kabuktian ieu mar'ah saghiratal hajibi eta anu ipis halisna fainha maka sanyana itu mar'ah ghamidatul farji eta anu jero farjina wain kana jeung lamun kabuktian ka eta mar'ah teh kabiratal waji eta anu lebar wajahna walizotal dofa iri bari kandel naon karena gelung rambutna dalla maka nuduhkeun dalika naon itu bentukna zalika teh bentukna ala saghiratil ajizati kana anu leutik biritna wa kabiril farji jeung kana gede farji wasi wadiqihi jeung sempit farji wa iza kasara jeung di mana-mana lobana sahmu zahiri qadamiha loba naon sahmi teh gaji luar sukuna itu mar'ah montok wa badaniha jeung badana mar'ah azuma gede naon farjuha wa kana jeung bukti itu mar'ah maktubatan eta anu dilamar inda zaujiha dicaketeun salati mar'ah weza kanat jeung di mana-mana bukti itu mar'ahna ti atas saqaini eta anu ngajendol dua bitisna fi sulbati dina naona dina itas dina igana sulbati paina maka sanyana itu mar'ah syadidu syahwati eta nu banget syahwatna lah sobro di henteu aya sabar lah eta tetep ka mar'ah anu jima sange we terus wain kanat jeung lamun bukti naon ainu hapanana itu mar'ah kahilatan eta teh anu naon anu calakan anu dicelak kabirotan anu gede panon bola mata paina maka sanyana aina hate ya dulu eta nudukeun ieu ain ala doiki rohmi kana sempit rahimna wasogirul ajizati jeung ari leutik birit ma'a azmil katifi sarta gede tatatna ya dulani eta nuduhkeun duanana ala azmil farji kana gede farjina nafisatun ari eta masalah anu alus qolal hukama man sasajal mawaja danu manggian siman fil mar'ati di awewe asyrota ausofin kana 10 pirang-pirang sifat falayan bagi makan tepantes naon azwa nyokotna itu kasih umroah ahaduha ari kahijina itu asro kaunuha eta bukti mar'ah qosirotal qomati eta pendek dedekanan asani ari nu kaduana kaunuha eta bukti mar'ah qosirotas sya'ri anu pondok buruk nan buukna asali suari nukatiluna rofi'atul jasadi eta nu jangkung awakna jiga tiang listrik
Arabi'u warinu kaopatna salitul lisan eta teh anu naon anu bawel eta. Al-khamis warinu kalimana kaunu eta buktina marah munqati'atan eta anu mendol. Munqati'atal awladi anu mandul anana anak. Asadi warinu kagenepna kaunu eta buktina itu marah teh ingdaha eta tetep di marah inadun ari sifat bedegong. Asami warinu katujuna kaunu eta buktina itu marah musrifatan eta anu boros mubaziratan tur anu mubazirkeun harta. Asami warinu kadalapan kaunu eta buktina marah tawilatal yadi eta anu panjang leungeunna. Atasi warinu kasalapanana kaunu eta buktina marah tuhibu eta mikaresep si marah hazinata hayang kana dangdang we ingdal kurujin nalika kaluar imah. Al-asyiru warinu kasapuluna kaunu eta buktina si marah mutolaqatan eta anu ditalak min ghairihi tibatur khotimatun. Ari ieu eta panungtungan haza ari ieu teh akhiru ma eta panungtunganana perkara yasaro anu parantos ngagampilkeun sa Allah taala lana pikeun kami jam'ahu kana ngumpulkeunana emma falillahi maka eta tetepikeun Allah alhamdu ari sare puji wasanau jeung pangalem ala kulli halin kana sakur kana saban-saban tingkah wa azka sareng ari pangalusna wa azka sholati sareng ari pangalusna rahmat wa taslimi jeung kasalamatan ala sayyidina eta tetep ka pemimpin orang sadaya Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man jeung kajalma wala anu nurut isiman hukang nabi walahu khairi sohbin nyaita anu pangalus-alusna sahabat wa ali sareng ka keluargina kanjeng Nabi wa nas'alus sareng nyuhunkeun kami Allah ka Allah an yuwafiqana kana yen muga maparin taufik Allah naka kami si lisolihin kana pirang-pirang lisolihil a'mali kana pirang-pirang solehna amal soleh wa ya ummah sareng yen ngaumumkeun nganyumarambahkeun ngawalatrakeun Allah naf'a hazil kurosati kana manfaatna ieu kitab kertas al-hakirati anu tipis liman pikeun jalma yari itu karos teh lahu eta tetep pikeun jalma min nisai buktina mati pirang-pirang awewe warijali jeung pirang-pirang lalaki amin mugi-mugi teh ngaijabah kudu ngucap qaula kama qaula sapertieun ngajar usaha ahli sihir amutu waya buka kullu maqad katabtuhu fayalai taman yaqra'u kit fayalai taman yaqra' kitabi da'aliya imawazana enak faulun mafailun amutu bakal maut kaula wayabko bakal langgeng naon kullu masa kabeh perkara kod katabtu anu geus nulis kaula hukana itu mah fayalaita maka aduh hayang teuing man sajalma yaqra anu maca is iman kitab kana kitab kaula daa eta ngadoakeun si iman li ka kaula kitu cenah beres ureunan kumaha tuh. Ini siapa ini? Zahratul Uyun. Wah ini orang Tangerang. Zahratul Uyun. Santren apa ya lupa lagi. Al-Quran itu. Ada juga ini Teh Maimunah. Aduh istrinya Abah Hal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati kalau nyimak jangan sampai basuh ya. Aduh, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu tadbiril harsati. Di sini musonif akan menjelaskan tentang aturan atau cara-cara jima yang Islami di sini. Qala Imam Al-Alim Al-Alama Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti telah berkata Syekh Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya Ar-Rahmah, gampangnya kitabnya. I'lam annal jima'a la yasluhu illa inda haidani syahwat mas'idadil mani. Ini perlu diketahui katanya bahwa jima itu tidak baik
jima tidak boleh dipaksakan kecuali kalau memang syahwat sudah mencapai puncak. Gitu. Jadi ulah kapaksa. Jima teh kaos nu kapaksa, jima teh kaos nu dipaksa, tapi kudu maksakeun. Dua-duanya harus memaksakan diri. Ya kalau memang itu sudah merupakan kebiasaan, ya kalau yang namanya suami istri sudah biasa. Berarti kan ini adalah merupakan kewajiban seorang istri itu kapanpun, dimanapun, dalam kondisi apapun harus siap. Keur ngakel kudu siap. Nah di situ bahwa jima teh teu alus kecuali nalika keur naik syahwat, hejani syahwat gitu. Bari naon ma'a isti'dadil mani, bari kudu dibarengan kaluarna cai mani anu cukup. Karena air mani itu ada kurangnya loh. Semakin banyak dikeluarkan semakin sedikit stoknya. Makanya tidak akan ada kepuasan kalau air mani itu sedikit. Kenapa disunahkan seminggu sekali? Lamun tiap we beak cai mani. Gitu maksudnya. Jadi kalau memang sudah mencapai puncak, pasti itu akan merasakan kepuasan. Dibarengi dengan apa? Dengan keluar air mani yang cukup di dalam dirinya si suami. Itu baru disebut dengan nikmat yang hakiki. Kalau bertepuk sebelah tangan, lalakina asa kapaksa, awena anu maksa, atau awena anu asa kapaksa, lalakina anu maksanya, segitu hasilnya. Paling-paling yang enak cuma satu pihak saja. Gitu. Jadi kudu kumaha persiapan heula berarti. Isina kudu mempersiapkan diri, awena oge kudu mempersiapkan diri. Nah, dalam arti kata memang dua-duanya itu harus mempersiapkan diri. Penting bagi kita, ya. Makanya yang paling itu adalah saya dukung loh masalah apa? Masalah kekerasan dalam rumah tangga. Saya dukung. Kekerasan dalam rumah tangga itu penting sekali. Bahkan seorang istri itu harus menyediakan alat kekerasannya tersebut. Siapa bilang tidak boleh ada kekerasan dalam rumah tangga? Saya kutip kata-katanya nih. Di dalam kehidupan berbisnis, kerja keras itu penting. Tapi di dalam rumah tangga bukan kerjanya yang dituntut, tapi kerasnya yang dicari. Ngapain kerja keras? Yang penting mah, yang benar mah adalah keras dulu baru kerja. Saya katakan juga ya kepada Anda nih, orang yang umurnya, orang yang berusia 20 tahun, itu harus punya pandangan hidup. Agar nanti di usia 40 tahun sudah punya pegangan hidup. Sehingga nanti ketika berusia 60 tahun ke atas, tinggal menikmati sisa hidup. Ngerti? Artinya, kalau orang yang berusia 20 tahun, itu harus punya pandangan hidup. Setiap mandang hidup. Karena yang usia 20 tahun mah nggak punya itu ya pandangan. Yang ada adalah sudah punya pegangan hidup. Dipegang baru hidup. Tapi yang udah usianya 60 tahun boro-boro dipegang nggak hidup. Mandang nggak hidup, tinggal sisa hidup. Kadang-kadang hidup, kadang-kadang enggak. Itu biasanya yang usianya 60 tahun ke atas. Jadi dalam arti kata di sini antara istri dan suami itu memang harus mempersiapkan diri gitu. Yang paling bagus katanya di sini adalah haijani syahwat ma'asiyadil mani atau fayam bagi ayyuhrijahu fil hali, ketika sudah mencapai puncaknya dan air maninya sudah banyak, itulah baru keluarkan waktu itu. Kama yuhjul fadlah rodiah bil istifrighati. Seperti apa di sini? Seperti umpamanya kita sedang mengeluarkan kotoran-kotoran kita. Tentu dengan cara apa? Keteker BAB kumaha? Mengerahkan dengan segala kemampuan kita kan? Serius kan? Nah, keur ngahejeun tingali segala kemampuan kumaha carana ieu keluar. Hese bisa.
geus ngesan badag ngesan alus asa muter di jero teh. Ngaheujeun keluar teh pan. Karena apa? Dengan segala kemampuan berkorban gitu. Sampai ka soek atuh. Getihan atuh. Da si tayina teh teu asmeureun gitu. Diheujeun ke teh maneh hese gitu. Nah, seperti itulah kalau kita mempunyai kotoran ya harus dikeluarkan. Sama. Kalau memang sudah penuh keluarin. Nggak boleh disimpan karena akan berbahaya dalam tubuh kita. Itu cenah bahasa teh. Kalmus mushilati seperti pirang-pirang anu mulus itu. Jadi keluarnya yang paling enak adalah tidak ada gerakan-gerakan yang menahan. Karena apa? Fa inna fi hasbihi inda zalika dororon aziman. Kalau kita menahan air mani kita ditahan, ulah keluar bahaya eta teh dororon aziman. Gitu. Enggak boleh ditahan-tahan. Keluarkeun. Gitu. Wal muksiru minal jima la yakhfa haramuhu. Nah, ini dia. Orang yang membiasakan diri kebanyakan jima la yakhfa haramuhu itu. Tidak samar lagi dia akan terlihat tua. Katempo beungeut teh jiga kolot. Ari umur mora keneh, ari wajah kolot. Ta eta loba teuing jima cenah. Gitu. Wakilati kuatihi deui. Seeutik kekuatanana. Lamun seeutik kekuatanana berarti naon? Lemah atuh. Cirina jalma anu geus kolot mah kitu kan. Tetempoan geus teu cekas. Dedengnya geus teu jelas. Barang dahar teu kuat nu teuas. Untu oge geus loba nu parunggas. Ditambah bobogaan oge geus teu heuras. Jaba cai manina herang teu jiga cai beas. Anda loyo, Anda lemas. Jangan lupa belilah purwaceng. Artinya seperti itu karena kebanyakan merjima. Sehingga di sini orang yang terlalu banyak jima wa zuhuru syaibi fihi itu akan keluar uban di dalam kepalanya. Berarti kalau ada ini orang yang belum menikah sudah beruban, cirina eta loba teuing naon? Jima eta. Ya kalau yang sudah tua mah ngoprek deh. Kalau memang sudah tua ya itu sudah wajar. Wajarnya dalam arti kata sudah tua, beruban. Usia udah 40 tahun beruban ya wajar. Ini usia masih 17 tahun kesubanan. Itu perlu dikasih apa ya? Kasih ini keterangan sama kita gitu. Maka di sini dijelaskan seperti itu tidak sama. Walil jimai kefiyatun, dan masalah jima itu ada prakteknya. Mana prakteknya? Aduh, ini praktek lagi. Antus talqal mar'atu ala zuriha wayahna eta awewena kudu nangkarak gitunya. Nangkarak naonan nyarean tonggongna. Waya luhar rajulu lalakina di luhureunana. La khairu fi ma ada zalika eta minal hayati. Tidak ada lagi yang paling bagus posisi kecuali yang ini. Nah, nanti ketika kita akan melakukan apa itu namanya ya? Push up gitu ya. Tentu di sini harus apa dulu? Yula ibuha mula abatan khawifatan dulu, enggak langsung ulah 1 2 3 langsung dijebolan. Tapi apa? Ngobrol, bukan ngobrol ya, saling mesra gitu. Ngobrolnya itu ngobrol ngabujuk gitu, mesra-mesraan gitu. Saling membujuk, saling merajuk gitu nya. Dengan cara minadofi, merangkulnya, menciumnya. Ya kan ada prakteknya ya harusnya sudah kawin lah gitu. Hatta iza hadarat syahwatuha, karena memang wanita itu gampang sekali kalau dia sudah dibelai, sudah dicium pasti naik syahwatnya. Nah, ketika hadir syahwatnya aulaja barulah kita masukkan taharoko dan goyang. Faiza sobal maniu fala yanziu, tetapi ketika sudah keluar air mani jangan langsung dicabut, balias biru, sabar dulu saatan sesaat ma'adamil jayidilah sampai nanti kita ini sudah merangkulnya kembali istri kita.
Jadi kudu naon ulah waka kaluarkeun cicing heula gitu. Bari naon bari ngamelukan isi gitu. Fa iza sakana jismu apabila sudah tenang badannya si suami ini syukuran aziman naza'a barulah dia cabut dan mala ala yaminihi nyabutnya ke sebelah kanan. Faqad zakaru karena apa diceritakan oleh para ulama anna zalika mimma yakunu bihi waladu zakaro nanti kalau dicabutnya ke sebelah kanan maka nanti kalau punya anak katanya laki-laki yaitu kan baru apa uji coba dan setiap eta kadang-kadang ke pohon ke sebelah kiri kumaha terus ke kanan ke kiri lain laki lain awewe gitu. Pas keluar oh ini gara-gara ini nih orang yang ware ini berarti apa ini bapaknya ini ketinggal main masih cabut ke kanan ke kiri kan ke kiri jadi kenal laki jadi awewe itu wayam sahani farjuhuma bihir kota ini nanti kalau sudah beres usaplah farjinya itu kedua pasang ini dengan dua lamak dua lap yang berbeda dalam arti kata ada dua lirojuli satu lil mar'ati satu wala yamsahani biar kotin wahidatin tidak boleh dalam satu lap disatukan ngelapna sekali giliran ulah fa inna zalika yursil karoha karena itu akan mewaris akan terjadi pertengkaran antara suami dengan istri. Oh jadi kalau ada yang bertengkar bisa jadi waktu dielap nanti duaan gitu. Wa ahsanul jimama yang tubuhun nasyatun yang paling bagus adalah di mana sudah beres jima malah apa malah jadi seneng ya jadi taminas jadi giat nah, lamun aya anu gitu bagus lah beres jima jadi giat watibun nafsi dan kelihatan di naon bunga senang hatena oge ya geus beres jadi senang ta eta nu bagus manu kitu yang paling bagus jima sesudahnya itu membuat dia giat dalam badannya membuat dia apa ya tanginas gitu ya puas hatena jeung masih kene naon tah wabaki syahwat jeung masih kene sisa syahwatna teu dibiarkeun kabeh jeung engke gitu ulah dibiarkeun kabeh ayeuna teu bisa ke ketika minta pulsa deui heuh beak gitu ya. Karena jaringannya sedang lemah gitu wasyarruhu mayakibuhu nah selanjutnya di sini wasyarruhu mayakubuhu ri'datun sejelek-jeleknya jima adalah sesudah jima ternyata malah membuat dia apa ri'datun ngadeg-deg berdetak jantung geus beres teh jantungan beureunan dabdidug kene wae terus ngobrol jadi wae kunaon ieu eta beureun salah jimana eta panggoreng-gorengan geus beres jima ternyata hatinya apa ya tidak membuat dia tenang malah naon malah kelihatan nggak tenang. Wadaikun nafsi jadi rumak hatena oge. Tambah sesek dadana. Ya. Ngadeg-deg awakna, sesek dadana. Jantungan gitu. Ditambah mau tuh adoin deh. Mati pae anggota badana. Ulah sampai kejadian ieu mah beres jima teh. Langsung ieu potong sukuna potong, leungeuna potong, beungna potong. Nah, ini teh kan sedang mencari kepuasan itu mah penyiksaan kan ketika jima di talian heula diikat heula rek kumaha ngeunana fantasinya tidak ada itu wang sianin jeung naon deui terjadi di dinya teh naon pingsan beres pingsan ya Allah terlalu pingsan gitu wabudu sasin atawa terjadi naon marah almanku yang dijima jadi marah ambok main teh beres-beres ieu teh beureunan ting kumaha tuh. Enggak tahu saya. Eta beres di jima kalah ngambek. Mungkin bisa jadi tidak puas. Atau biasanya ya banyaklah kejadian-kejadian seperti itu sehingga beres jima teh lain senang malah naon cemerut gitu. Fa in kana mahbuban fa hadzal qadru kafin fi tadbir aslahi minal jima. Yang paling bagus adalah saling mencintai dan menyukai sebaik-baiknya jima yang seperti itu. Wa adabul jima salasun qablahu salasatun halau wa salasatun ba'dahu. Nah, dina masalah adab-adaban jima aya 3, aya samemehna, aya satu waktuna, waktu keurna jeung aya deui dina waktu sanggeusna. Nah, adab-adabanana pertama di sini. Amma salah satu alati qoblahu sebelum melaksanakannya fataqdimul mula'abah heula
heulakeun heureuy heula kitu atuh. Dengan cara heureuy mah geunahnya seperti kemari pegang dulu tangannya lalu nyanyi gitu. Ulah lagu eta aya nama pan bulan puasa kudu basa Arab. Zuqtu walalan natafana baru dipegang tangan Aniladil mabrur sanjil tarih wajudi min ba'di hayatil bur tewak langsung pulang. Itu penting sekali gitu. Karena dengan cara seperti itu apa? Akan menjadi semakin mesra seorang pasangan suami istri tersebut. Nah, sesudah itu bagaimana? Nah, sesudahnya kita apa? Ada apa namanya? Kita suara teh kurang. Nembak meureun eta nanya. Nembak eta naon teh ngaranna HP naon teh. Nah, sabadana eta ngaheulakeun kana naon? Pindahkan balikan itu. Balikan HP-na ka ditu. Satu. Ya udah. Nah. Dengan kecilin. Dicabut juga nggak apa-apa merenya teh kuping. Ya. Lihat tibal kolbi supaya apa? Supaya senang hatinya. Kolbi siapa? Hatinya si istri. Ari diheureun heula mah, dielegan heula mah, dinyanyian heula mah. Berawal dari temenan sayang. Awal nanya makan kamu di mana dengan siapa? Kalau kau marah ku bujuk, ku nggak mau kau merajuk. Kita bujuk I love you, mana balas I love you. Bilang Pak Mama mantu kita sosiat. Ya kadang-kadang kan wanita itu kan perlu juga dirayu. Dengan rayuan-rayuan maut seorang laki-laki kadang-kadang ada ya. Kalau kamu Barcelona maka aku Real Madrid. Kalau kamu memang suka maka ayo kita merit. Kan gitu kan bahasa orang-orang sekarang. Nggak apa-apa, itu bahasa saja. Jangan baper. Baper itu berat. Biar mereka saja. Oleh karena itu penting buat kita untuk apa? Untuk mempunyai cara bagaimana supaya terjadi kehangatan. Kopi hangat itu menjadi teman. Pelukan hangat itu menjadi kerinduan. Kadang-kadang ada wanita itu nggak suka ya. Nggak percaya dengan apa? Dengan laki-laki, dengan suami. Seorang wanita mengatakan, Bang, nggak ada laki-laki yang bisa dipercaya di dunia ini, Bang. Nggak ada laki-laki yang 100% setia di dunia ini, termasuk Abang. Bagaimana laki-laki menjawab? Iya, Dek. Betul yang Adek bilang. Karena memang Allah tidak pernah menuntut kesetiaan dari seorang laki-laki. Jangan kau tuntut laki-laki untuk setia. Tapi Allah menuntut tanggung jawab seorang laki-laki terhadap anak-anak dan istrinya sampai hari kiamat. Terus si wanitanya bertanya lagi. Itu namanya nggak adil, Bang. Kenapa cuma perempuan saja yang dituntut setia? Laki-lakinya menjawab, Allah itu maha tahu apa yang terbaik atas ciptaan Allah. Pasti ada kebaikan dari setiap ketentuan. Yang jelas, perempuan tidak pernah dituntut atas dosa-dosa suaminya. Tapi seorang suami akan dituntut dan akan diazab atas dosa anak-anak dan istrinya. Maka harus didengar oleh Anda. Suami mah ulah dituntut setia tapi tanggung. Ada juga
Suatu ketika seorang istri bertanya kepada suaminya, "Wahai suamiku, apakah ada wanita lain yang lebih cantik dariku?" Suaminya menjawab, "Aku tak tahu." Istrinya bertanya kembali, "Wahai suamiku, apakah ada wanita yang lebih baik dari aku?" Suaminya menjawab, "Aku tidak tahu." Istrinya kesal, "Wahai suamiku, kenapa engkau selalu menjawab tidak tahu?" Suaminya menjawab, "Wahai istriku, ibu dari anak-anakku, bagaimana aku tahu dan bagaimana aku bisa sibuk dengan wanita lain, sedangkan di hadapanku ada seorang bidadari yang rupawan, yang mampu membuat hatiku tertawan dengan akhlaknya yang menawan. Ketahuilah istriku, kiranya raja takkan sempurna tanpa ada seorang ratu. Begitu pula diriku tak akan sempurna tanpa ada dirimu di sisi. Saya katakan pada Anda sekalian, hura!" Maka Sumi pun menjawab, "Dengarkanlah, di sepanjang malam aku berdoa, bersujud dan lalu aku meminta." Jadi penting juga kita apa? Mula'abah agar hatinya istri itu senang. Wayataya saromuraduha, dan agar apa? Agar mudah. Menaikkan hasrat seorang istri itu susah sekali. Nggak bisa langsung, nggak bisa. Toel heula, lulus heula, coba ayo langsung. Tewak, nangkarak, deh, nggak bisa. Sakit bang, sakit, gitu bahasanya. Jadi kudu kumaha, biar ada lumer, ada pelumas dulu, gitu. Dengan adanya apa? Adanya main dulu, hatinya tenang dulu, hatta iza ala nafsuha, sampai nanti naik nafasnya, udah kelihatan suaranya mendesak. Wa kasura qol kufa, jeung naon kelihatan mulai sange, gitu. Mulai mulia, nah barulah di situ tolabat. Kalau sudah begitu tolabat iltizama rojuli, dia pasti apa? Meminta agar suaminya mendekat terus, hayang teh nempel terus kayak perongko. Dan namina, maka mulai dari sana dekati oleh si suaminya. Itu jadi sebelum kita menggolkan ke gawang, caranya seperti itu ya. Nah, wasaniyatu mura'atu halil jima. Terus apalagi yang keduanya, jaga ketika jima seperti apa? Falayatiha wahya barikatun, nggak boleh ketika posisi jima itu nungging, nggak boleh. Kenapa? Nanti itu akan berbahaya. Li'anna zalika yasyuku 'alaiha, itu akan merepotkan kepada istrinya. Disuruh nonggeng ngajeduk sirahna karuna, dinyakeun, ditahan, diteken, atuh kacekek, atuh potong beheungna, nyarieun gitu. Nah, eta teu kenging gitu. Memaksakan seperti itu tidak boleh. Au ala janbiha, atau dia di apa? Di posisinya di pinggirnya. Itu nggak boleh, karena dengan posisi di pinggir yurisu wajal hasirati, itu akan mewaris kepada nyeri pinggang. Sakit pinggang kena teh. Cangkeng nate cangkel deui, nyeri deui. Wala yaj'alwa fawqahu, dan tidak boleh juga posisi seorang istri itu berada di atas suami, rek naon di luhur gitu. Li'anna zalika yusul intikor, karena itu akan mewaris apa? Akan mewaris kencing batu kepada si suaminya, dan juga mewaris nyeri lambung kepada istrinya. Yang paling bagus, bal mustalqiyatan rofian rijaliha, dia menghadap apa? Nangkarak dengan bahasa Indonesia terlentang gitu. Terlentang dan mengangkatkan dua kakinya, mah itulah ahsanu hayatil jima, sebaik-baiknya posisi jima. Nomor ketiganya, jaga juga waktu jima.
Ketika waktu memasukkannya hati-hati, nggak boleh langsung. Baca dulu ta'uz, a'udzu billahi minasyaitonir. Baca bismillah dulu, bismillahirrahmanirrahim. Lalu tempelkan si penisnya ke bibir parjinya yang pulpa atas dan pulpa bawahnya. Udah nempel jangan dimasukin, tapi apa? Ghamzis sadaini. Pegang dulu sadaininya, ya. Dan yang lainnya, nah sesudah itu nanti akan tergerak syahwatnya itu istri, baru apa? Baru setengahnya. Ya. Wa amal latifi halil jima, begitu bagaimana pada waktu jima? Ya awalnya adalah harus benar-benar riadoh. Kudu riadoh. Tenang hati ulah ayo. Kalau Anda dalam keadaan dagdikduk itu kena penyakit jantung, melilade gitu bahaya. Gitu. Kamu Mang Yus. Hati-hati, tenang. Lalu apa lagi? Fisumtin. Laun-laun atuh launan. Jalannya laun-laun. Tarofukin lembut ulah kasar. Lima tewak aya mau posisi batu di cakaran heula jeung rek naon cakaran. Dilembut, diusap, dibelai. Asaniyatu fitamahuli ingda buruzi syahwati. Lalu nomor keduanya adalah waktu itu harus apa? Kalau bisa nanti pada waktu itu nggak boleh ditunda-tunda keluar air mani. Ketika sudah apa? Sudah jelas syahwatnya. Silahkan. Hatta yastaufa inzalha. Kalau sudah keluar, tunggu nanti. Apa namanya? Sampai nanti si istrinya juga mencapai klimaksnya. Kalau kita menahan, itu zalika yurisul mahabbah fil qalbi. Itu akan merusak hatinya. Jadi non, hatena teh henteu mahabbah bengkeun aja. Tapi lamun langsung mah diasukeun, dikaluarkeun, maka eta mah bakal tenang, bakal senang. Asali satu ala yasrabi ihroji zakari, nomor katiuna ulah langsung dicabut. Ketika sudah apa? Sudah merasa keluar ya jangan langsung dicabut. Fa inau yud'ifu zakar, karena langsung dicabut bakal ngaleuleskeun moal dilade geletoy gitu. Diamin aja dulu. Wala yazil, dan enggak boleh mengeluarkan air mani itu di luar rahim. Karunya di jamban saya mah. Eta ngaranna naon? Azm itu tidak boleh. Karena li'anna zalika yadullu biha, itu akan merusak dan menyakiti istri kita kalau di luar. Kurang di jero gitu. Wa amma salah satu alati badahu, dan sesudahnya bagaimana? Fawaluha amru zaujah binaumi. Perintahkan istrinya tidur. Kasihan kan dia udah capek tidur. Tidurnya sebelah mana? Sebelah kanan. Agar nanti punya anak laki-laki. Lawan yang awewe sebelah kiri. Wa inamat alal aisar, bagaimana kalau sebelah kiri? Katanya yakunul walad unsa hasbama itamada hasbama taqdahu tajriya. Itu mah kalau ujian ya. Itu kan uji coba. Kadang-kadang tidur sebelah kiri keluarnya laki-laki. Kadang-kadang tidur sebelah kanan keluarnya cewek. Allah yang mentakdirkan. Hanya itu mah sebuah ikhtiar saja. Tidak apa yang namanya ikhtiar gitu ya. Nomor kedua, ayyakula zakar alwarid inda azika zakar. Ayyakula zikra alwarid inda zalika fi nafsi. Biasakan berzikir. Ketika mengeluarkannya itu harus berzikir. Ketika keluar air maninya baca alhamdulillahillazi khalaqakum minal ma'i basyaron faja'alahu nasaban lain. Oh. Baik mana gitu anak gitu. Tidak perlu. Dibaca eta ida naon tah sabadana naon sabada pas keluar mah nomor katiluna wudu. Ini harus wudu loh ya, harus wudu. Iza roda ya nama kalau memang kita mau tidur. Itu sunahnya. Wa ghuslu zakar, dan nanti basuh zakarnya. Iza aroda ya udah lagi kalau mau ronde kedua. Gitu. Ronde kedua, ketiga terus nanya. Tidak apa-apa gitu. Wa zikru an ba'di siqati, dan wa zukiru an ba'di siqati diceritakan juga di sini oleh sebagian ahli-ahli yang terpercaya. Waduh. Bahasa terpercaya bisa ngabohong. Anna man qaddama ismallahu ta'ala indal jima ay jimai zaujatihi, sesungguhnya orang yang memulai dengan menyebut nama Allah ketika menjima istrinya, wa suratal ikhlas, lalu dia membaca surat qul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad. Lalu takbir, Allahu akbar. Allahu akbar. Orang gitu. Tahlil, la ilaha illallah. La ilaha illallah sesudah apa? Jima. Qala bismillahil aliyil azim. Allahumma ij'alha zurriyatan thayyibatan in kunta qaddarta an tukhrija min sulbi. Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtani. Beres gitu sumaya muru zaujah bil itinya, perintahkan istrinya untuk apa? Yang gigir teh bahasa Indonesia nak? Hah? Mau terlentang. Dasar Sunda. Yang gigir teh naon? Ke pinggir aja ya. Membinggirkan, memiringkan badannya itu ke sebelah kanan. Karena nanti kalau ke sebelah kanan, si sperma itu akan apa? Akan ikut ke sebelah kanan. Sperma itu kan berjalan. Dalam mulut rahim itu sperma berjalan. Ke dinding tuba fallopi. Ya, dinding tuba fallopi. Nanti dia itu nempel di dinding tuba fallopinya sebelah kanan. Maka nanti hamilnya nanti itu hamil laki biiznillah gitu. In qadarallahu ta'ala hamlah min dzalikal jima. Walazamtu, dan di sini kata Imam Asyuyuti, saya juga pernah berfatwa nih, hadza zikru, ada zikir dan sifat-sifat ini. Fawajadtuhu sahihan. Ini sahih loh. Doanya ini sahih. La raiba fi, ya. La raiba fi. Tidak ragu-ragu lagi. Mahzufan yang dibuangnya itu mana sebagian? Di sini dikatakan qala badil masyayikh man ata zaujatahu faqala fi nafsihi hina hasabil inzal. Barang siapa yang menjima istrinya lalu dia berkata hina hasabil inzal, ketika dia sudah merasakan keluar air maninya, baca la yudrikuhul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir. Baca eta ketika pas naon? Pas rek ngaluarkeun cai manina. Yakunu waladu in qadarallahu ta'ala min zalika fa'iqan ala walidayhi ilman wa sya'nan wa amalan insyaallah. Apabila mengucapkan itu sama dengan istrinya ya. Ketika dikeluar apa? Dia udah disemprot sperma, baca la yudrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir. Insyaallah kalau dia nanti punya anak, anaknya itu akan melebihi orang tuanya, lebih dari ilmunya, lebih dari adab-adaban akhlaknya, dan juga pekerjaannya. Subhanallah. Qala fi Hasya Bujarimi. Telah berkata Imam Sulaiman Bujarimi dalam kitabnya Bujarimi al-Khatib. Ada satu faidah katanya. Di sini ada pendapat tulisan dari Imam Azraq an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aroda antali di imro'atuhu zakaron. Barang siapa seseorang yang ingin mempunyai anaknya itu laki-laki, fa innahu yadu ala batniha, maka alangkah baiknya si perutnya istri itu fi awalil hamlinya, ketika nanti dia sudah hamil, bacakan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammadan faj'alhu li zakaron. Teta. Baca ketanan, ya Allah, aku menginginkan nama di dalam perut ini namanya Muhammad. Maka jadikanlah anakku yang ada dalam perut istriku ini adalah laki-laki. Fa innahu yuladu zakaron, maka nanti lahirnya laki-laki. Insyaallah mujarab cenah itu. Yang masih belum keluar apa namanya, yang belum masih pasangan baru ya, tidak apa-apa gitu. Dibacakan seperti itu. Bayanu atiatil hars. Sekarang doa-doa jima. Nah, doa jima tapi orang lain tacan cenah gitu. Ya belajar namanya juga. Belajar kan kalau perlu ta'aruf dulu. Ta'aruf, kenal dulu, dan kita sudah tahu doa-doanya kan enak nanti. Dengan ta'aruf kan enak. Gak apa-apa. Carilah laki-laki itu yang bagus ya. Ulah iya mah jelek gak apa-apa. Yang penting banyak hartanya. Jawab lagi nah, kamu gatel. Gitu. Atau ada lagi seorang laki-laki, waduh, gunung yang tinggi kan kudaki, lautan yang luas kan ku seberangi. Asalkan kau tetap denganku setia sampai mati. Hati-hati dek. Cinta tak selamanya indah. Jangan tertipu seperti itu ya. Mohon maaf deh, aku tidak pernah rindu sama Ade. Saat ini aku lebih rindu azan maghrib daripada Ade.
Nah ini doanya, dibacakan doanya. Karena apa? Karena memang kata Allah dalam Al-Quran, waqaddimu li anfusikum. Cobalah Anda berbuat baik, ya. Gitu. Maksudnya di sini apa? Baca Bismillah dulu ketika jima, gitu. Nabi Muhammad SAW bersabda, man qala Bismillah indal jima fatahu waladun falahu hasanatun bi'adadi anfasi zalikal waladi. Barang siapa yang membaca bismillah ketika jima, maka Allah akan melahirkan anaknya itu anak yang bagus. Dengan segala napas-napas anak yang paling bagus. Wa ada di aqibihi, dan apa? Bilangan turunannya pun nanti bagus-bagus. Pokoknya mah anak anu hasil tina ngadoa heula mah maca bismillah mah anaknya bala lager. Berarti nu burong-burong ieu nu bapana teh pernah maca bismillah ieu. Pernah baca doa saya tahu kaos bebek nih ngucing kan gitu. Dan perlakukanlah istri itu yang bagus, ya nggak boleh gitu, nggak boleh kita seenaknya kepada istri. Kan kata Nabi, hiyarukum linisaihi, sebaik-baiknya engkau adalah sebaik-baiknya engkau kepada istri-istri. Panari pasangan hirup orang teh ibarat pakaian lain. Pakaian, pasangan kita itu bagian pakaian. Pakaian itu harus jadi kebanggaan buat kita. Pakaian kita harus jadi kebanggaan. Kudu bangga orang boga salaki, kudu bangga orang boga istri. Ieu mah aya ibu-ibu teh nyesel boga salaki. Pokna teh rugi orang mah boga salaki teh kaos manehna. Geus leutik hideung hirup deui. Nyebutkeun rugi tapi boga anakna geus 10. Ingat, tugas utama pakaian apa? Menutup aurat. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Istri eta pakaian salaki, salaki eta pakaian istri. Istri kudu nutup aurat salaki, kudu nutup aib salaki, salaki kudu bisa nutupan auratna istri. Lain diobral-obral ka batur ka gorenganana. Justru kayak batur bakal nyengsirikeun kalakuanana. Kanyahoan tuh rahasia rumah tanggana geuning. Seueurnya anu ngabina rumah tangga hirupna bahagia tercapai naon anu dicita-citakeun. Tapi teu jarang rumah tangga anu tenggelam sebelum mencapai pantai tujuan. Padahal pada saat-saat perkenalan, ketika kita bertemu dalam usaha untuk mencari jodoh, kita merasa dialah jodohku yang akan memberikan kebahagiaan. Hari-hari di mana terjadinya pertemuan yang disuguhi dengan segala keindahan. Sehari tak bertemu serasa seminggu. Seminggu tak bertemu serasa sebulan. Sebulan tak bertemu bisa pingsan. Tidak ada tanda-tanda sesuatu yang menjenuhkan. Tapi ketika memasuki kehidupan bahtera rumah tangga, baru beberapa bulan saja atau baru beberapa tahun saja, semua impian itu sirna begitu saja. Bukan bahagia yang diterima, tapi sengsara yang menimpa. Bukan keindahan yang diharap, malah kemalangan yang menghingga. Hal ini disebabkan karena kita tidak meresapi hikmah dari suatu perkawinan. Tidak menyadari tanggung jawab dan kewajiban yang akan menyebabkan datangnya kerusakan dalam rumah tangga yang tidak kita harapkan. Bukankah kewajiban akan mendatangkan pengertian? Pengertian membawa ketenangan? Dan ketenangan adalah tangga menuju rumah tangga yang bahagia. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu, agar sakinah, mawaddah, warahmah. Intinya seperti itu. Maka perlakukanlah istri kita dengan baik. Suami ulah ngabiasakeun bahasa kasar ka istrina. Naon sababna? Sebab wanita adalah makhluk yang paling cepat tersinggung perasaan. Betul? Istri lebih nyeri di tengah ku kata-kata daripada ku leungeun. Benar? Nyeri hati bang gitu kan. Istri itu kan suka baperan. Ngomong teh nyeri hati, nyeri hati. Suami nu bager mah moal ngaluarkeun kata-kata nu gitu. Lihat Rasulullah sering memanggil istrinya Siti Aisyah dengan panggilan ya Humairah. Apa Humairah? Humairah itu kan asal bahasa dari ahmaro. Apa ahmaro? Kemerah-merahan. Jadi ya Humairah.
Ta'al ya Humairah, kadieu wahai pipi yang warnanya kemerah-merahan. Naon sababna? Sebab ari Siti Aisyah mah pipina teh memang putih kemerah-merahan kaos tomat mengkel. Gitu. Nah, alangkah indahnya panggilan Nabi kepada istrinya Siti Aisyah. Kadang-kadang kurang masuk jujur salaki mah nya. Apa isina penek manggilna teh hey penuh ka dieu gitu. Jujur sih tapi nganyerikeun itu. Atuh dijawab ku isina teh rek naon si bujur seeng. Pada kulitna hideung salagi. Jadi bahasa yang lemah lembut itu bisa menciptakan kehangatan dalam rumah tangga. Pan ari keur bobogohan mah manggil lagi meni mesra. Yang bebek mesra bener. Pas nikah masih kene indah kata-katanya. Manggil suami ge panggilanna oge kakanda. Akang. Boga anak hiji isina manggil kene. Mulai beda nyebutna bapana budak. Boga anak dua tuh bapak sia. Boga anak tilu leungit bapana tinggal sia. Si aman. Ya Allah. Jadi panggilan jadi apa? Mengalami pergeseran itu. Ya kitu deui. Suamina dina waktu bobogohan mesra bener. Kakarak menikah atuh indah bener. Kamana-mana duaan. Berangkat undangan babarengan. Kapel bajunya oge. Selalu bersama, bergandengan tangan. Isi di soledad, khawatirna bukan main. Hati-hati ya. Neng embis. Bahasa. Mending mesra itu si Neng. Neng embis. Aja salah kina teh. Atuh Neng angun. Bener-bener indah mesra bahasa. Tapi ada yang geus boga anak tilu, isina ngajakan undangan cek salakin ada teu gerawe. Tilu lawe di. Balik undangan isina ti soledad, laporan ka salakin. Abdi ti soledad. Cek salakin teh, emang mata dia ka mana matanya? Cek isina, saca abdi aya, cek salakin pelototkeun atuh. Subhanallah. Kejem bener eta salaki. Batu mah pangubarahan. Jadi kata-kata itu kelihatannya kecil, sederhana, tapi besar pengaruhnya dalam rumah tangga. Jadi jangan membiasakan. Istri itu bagaimana suami. Kalau Anda suaminya membiasakan bahasa kasar, insya Allah kasar. Di rumah tangganya dia bahasa kasar terus. Cengur kan dia. Siap kehen. Cek anak teh aya naon sih bau? Habis sudah. Itu pasangan rumah tangga anjur-anjuran. Enggak boleh, ya. Maka itu hiyarukum dinisaiman tuh. Sebaik-baiknya adalah memperlakukan baik kepada istrinya. Istri juga sama manusia gitu. Dalam arti kata ya. Dan kalau masalah dalam rumah tangga terjadi pertengkaran itu bagus loh. Bagus. Bertengkar itu bagus karena ada sebuah dari Nabi. Kullul alaqati tahtaju ila su'i tafahumi li'iksafi mada salabatihya. Kullul alaqati, setiap hubungan tahtaju ila su'i tafahum, membutuhkan kesalahpahaman li'iksafi mada salabatihya, untuk mengetahui seberapa kuat dan tangguhnya hubungan Anda. Jadi ketika berhubungan kita ada pertengkaran, ya itu sedang menguji hubungan itu. Apakah kuat atau tidak. Yang enggak kuat kakak pasnya langsung hayang cerai. Dikit-dikit cerai, dikit-dikit cerai. Payah. Nggak boleh gitu dong. Kenapa cicak? Kenapa cicak kok diam-diam merayap? Karena kalau diam-diam ngeghosting itu kamu.
Ini mah FYI aja ini ya. For your information aja nih ya. Jadi di dalam masalah doa itu penting sekali oleh kita. Tertib. Seorang laki-laki ana rajula iza rada yujami zaujatahu yanbaghi an yaqula awalan assalamualaikum. Itu pertama kali. Buka pintu ucapkan assalamualaikum ya babar rahmah. Assalamualaikum ya bebek rahmah. Fataqulu zauja, menjawablah istrinya. Waalaikumsalam ya Sayyidal Amin. Nah, lalu datang fayakhuzu yadayha, dipegang tangannya. Lalu tayo one, signal tayo two. Pegang tangannya, baca raditu bil. Summa yaghmizu sadaiha, langsung pegang remas dua susunya. Ucapkan salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Summa yuqabbilu, cium. Apa nasiataha, embun-embunannya. Ucapkan ya latif, ya latif. Allahu nurun ala nur, syahidan nur ala mayyasha. Summa ba'da zalika yumilu rasa, pegang kepala istrinya. Miringkan ke sebelah kiri kita. Luken kurang, set. Yaqulu fi sam'ika Allahu sami'un muqabbilan. Wa naqihan. Lalu apa? Wa naqihan uzunaha wa nafihan. Wa nafihon uzunaha. Tiup telinganya yang sebelah kanan dengan tiupan yang lembut dong. Udah ditiup langsung. Sumayumilu rasa, lalu apa? Miringkan kembali kepalanya siapa? Kepala istrinya dimiringkannya secara laun, lembut ke sebelah kanan. Wa yaqulu mazukur, seperti tadi bahasanya apa? Sisam iki lahu samiun muqabbil samiun, fisam iki lahu samiun, fisam iki lahu samiun. Dibaca eta, beres eta sumayu qabilu aynaha, cium dua matanya yang sebelah kanan dan sebelah kiri, ucapkan Allahumma inna fatahna laka fatham mubina. Lalu apalagi cium pipi, dua pipinya sebelah kanan dan sebelah kiri. Ya Karim, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Lalu cium hidungnya, baca lagi farauhum wa raihanu wa jannatuna. Tapi lawan bau amat ya jengkolnya. Sumayu qabilu katifah, lalu apa? Cium pundaknya, pundak tak. Dibaca apa? Ya Rahmanud dunya, ya Rahimal akhirah. Lalu cium punduknya, baca Allahu nurus samawati wal ardh. Lalu cium apanya? Gadoknya. Apa gadoknya? Dagunya. Dibacakan nuru habibil iman min ibadikas sholihin. Lalu cium dua telapak tangannya yang kanan dan yang kiri, ucapkan maka zabal fuad. Moal ngabohong mang fuad. Marah. Summa yuqabilu, lalu apa? Cium baina sadiha, di antara dua sadinya. Bacakan wa alkaitu alaika mahabbatan minni. Lalu cium dadanya yang sebelah kiri, pas hati, pas jantung. Ucapkan ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Beres mencium dada, boleh silakan golkan. Bayanu asyari hilqatil abkar. Sekarang menjelaskan tentang masalah bentuk. Berkata ahli firasat dan ahli yang mengkabarkan tentang masalah wanita. Iza kana famul mar'ati wasiyan kana farja wasiyan. Apabila bibirnya lebar, maka pasti pada padinya juga lebar. Wa iza kana sagiran kana farja sagiran. Begitu juga apabila bibirnya tipis kecil, maka padinya akan letik. Sempit lagi. Sebagaimana dalam apa? Dalam bahar tawil di situ. Maka di mana-mana bibirnya sempit, bibir perawan sempit, maka sempit tadinya. Begitu juga apabila bibirnya tersebut tebal atau punya ciri, di dalam padinya pun sama, akan tebal juga. Bagaimana kalau bibirnya kandel dua-duana, maka pasti bibir etana oke kandel dua-duana.
Saruhakeun we ayeuna mah. Yang merasa sekarang ada boga bibir handap jeung bibir luhut. Saruhakeun sorangan gitu. Bener henteu ukur pakai kaca. Apabila yang tipis pasti tipis itu. Apabila bibir yang bawahnya tipis pasti parjinya kecil. Apabila bibirnya itu besar atau bibirnya punya wanita tersebut merah, maka parjinya pun akan kering. Jadi enggak banyak lumas. Mantap tong hayang mayanya ulah hayang ka awewe anu bibirna ipis. Hiji eta bobogana leutik, kadua bodo. Anu bagus mah bibirna tebel, jebleh, garis-garis. Nah, eta mah pinter ya. Dalam kitab terangkan seperti itu. Gitu. Wa in kana hadbahal anfi, begitu juga apabila hidungnya mancung kawas gagak. No, mancung. Eta teh fa hiya qalilatul gharadi fi nikahi. Berarti dia itu orangnya tidak suka dengan jima. Teresep eta mah teresepkeun. Diajakan teh loba nyebutkeun sinyalnya lemah lah. Gangguan jaringan lah. Nah, apa ya saya ya. Wa in kana ma wara'a hasanan. Begitu juga kalau ada kebaikan-kebaikan, pasti kalau memang ada kebaikan dia itu syadidul raghbati fi nikah, pasti banyak pengen jimanya. Wa in kana tawilatad daqani, bagaimana kalau ada seorang wanita itu ternyata panjang dagunya, sok anu panjangnya panjang gitu. Nah, fa inna fatihatul farji eta teh. Jadi farjinya enggak pernah nutup farjinya. Molongo gitu. Jika ayeuna santriat eta lamun diukna teu emok eta, diukna sila molong eta. Oli latu sari deui saeutik buluna. Wa ikana sabiratul haji, begitu juga bagaimana kalau alisnya itu tipis kecil, pasti humidatul farji itu. Apa? Dalam banget farji. Baik karena kabetul wajib, begitu juga kalau apa lebar wajahnya pasti tebal juga apanya, rambutnya. Aduh, yang nerangkeun geus beres we lah nya, pokona mah dibaca di eta mah. Sudah jam 11 kita baca bahar towilnya. Amutu waya bekoku lumakon kata betuhu wayalai taman ya roh kita bida'ali. Jadi di sini mengatakan bahwa dalam syiran ini musonif ingin dia meninggal dalam keadaan dia sudah menulis karya dan karyanya ini ingin bisa dibaca oleh yang lain. Mudah-mudahan katanya ini kertas yang sedikit tipis ini ada manfaatnya buat laki-laki dan perempuan dan menjadi sebuah merupakan tutorial juknis buat mereka yang akan melaksanakan mahligai rumah tangga. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan ada kekurangan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam. Ya mujalliya